واذكر نما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati wal khosiati wal mutasoddikina wal mutasoddikoti wasoimati wal hafidina kurujahum wal hafidoti wadakirina wa dakirina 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 wa dakirina
Ayat teh pak ayat kesetaraan ya nuna betul kok panjangnya. Jadi muslimin teh kan pamegat muslimat istri gitu. Mukminin nu beriman pamegat mukminat nu beriman istri ya teh. Jantan orang teh setara jeung istri teh pak dina amal. Ku Allah diparin pahala anu sami gitu. Aya dina fisik mah jelas berbeda. Jantan pekerjaan ge benten gitu tapi dina amal ka Allah mah sami gitu. Cepanya, panjangkeun. Wa ma kana li mu'mini wala mu'minatin ida qada Allahu wa rasuluhu amron ayyakuna lahumul iyaratu min amrihim. Kenek min amrihim. Sip. Wa maya silaha wa rasulahu faqad dolla lam mubin. Nah. Mubin. Wa id takillaha wat takillaha wat
Takillaha wa nuh watuh pipi nap sika maulahu mubdihi watah saunas watah san watah sanna nas ya wallahu ahakku ahakku wallahu ahakku antah sah ya palam ma kodo jaidung min ha watoro jawajna kaha likai la yakuna alal mu'minina harajun fi ajwaji ad iyaihim ya ad iyaihim ida kodau min hunna watoro ya wa kana amrullahi maf'ula. Oke, sudah Pak ceriannya. Tetung tiap Pak Kanjeng Nabi teh kan ngukut murang kali. Namanya teh Zaid bin Sabit nih tepat. Bukan anak tegas kan? Anak kukutnya, jantan anak orang lain gitu ku Nabi angkenkeun putrana gitu. Zaid teh nikah. Tah. Terus nikah teh bari dicerai sirna teh. Dicerai. Ta istrina teh begitu cerai, Allah miwarang Nabi nikah ka ta istri. Jadi nikah ka mantan anak istri anak kukut gitu. Itu teh halal dan memang lain anakna jae teh gitu. Jadi ngajelaskeun hukum Allah teh. Jadi ka anak kukut urang teh geur mahram gitu. Ka istrina anak kukut gitu lain anak kukut nanya. Terusan kan kangge Nabi anak kukutna pamgat. Ta istrina nya memang nu sanes deui gitu kan. Kami anak urang mah pamegat eta teh berarti mantu tam haram teh kengeng anu jeung urang mitoha nya itu mah anak kukut mitoha sebutan mungkin mitoha oge gitu. Tapi mun dicerai mah jantan halal jeung urang gitu harus siapanya ieu teh anu teh ayat kitu teh mangalajengkeun makanannya makana anan alan alan nabi min harojing bima paradallahu lah ya sunnatallahi filladina kholau min qabl ya wa kana amrullahi qadarom makduro sip alladzina pami disambung tah makduronil nya tapi pami kana mah diwaqaf mohon tadi makduro jadi dina alladzi mangga alladzina yubal alladina yuballiguna risalatillahi wa yahsaunahu wa la yahsauna ahad ahadan
ahadan illallah. Sip. Wakafa billahi hasiba. Iya. Maka na Muhammadun aba ahadim ahadim mirrijalikum walakir rasulullahi wa khotaman nabiyyin. Ya. Wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Iya, hampir. Lanjut. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Iya. Wasabihuhu. Kuna panjang lo pertama. Wasabihuhu. Wasabihuhu bi bukrotau. Wasabihuhu bukrotau wa asila. La panjang kedua kan? Il asi wa asila. Sip. Huwalladhi yusolli alai. Panjang lina. Yusolli. Ayat tasid kan ditahan. Yusolli. Ya. Alaikum wa mala ikatuhu liyuh rijakum minad dulumati illan nur. Sip. Wa kana bi mu'min bil mu'minina rahima. Sip. Tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salam. Sip. Wa'adallahum ajran karima. Sip. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka sahidaw wa mubashiraw wa nadhira. Enten Rasulullah tuh kesana teh mubasyir wa nadhir. Jadi mubasyir teh Pak maparin kabar gembira ke orang mukmin, wa nadhir jeung kabar ancaman ke orang kafir gitu. Lanjut. Wada'iyan illallahi bi'idnihi wasirojam muniro. Iya. Wabashiril mu'minina bi'annallahum minallahi fajlan kabiro. Iya. Wala tuti'il kafirina wal munafikina wada'addahum watawakkal Allah. Iya. Wa kafa billahi wakila. Iya.
Ya ayyuhalladzina amanu idza tamakkah tumul tumul mu'minati summa dolak tolak tolak tumun tumuhunna tolak tumun tumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum alaihinna min iddatin tad iddatin tak tadunaha tadunaha ya pokok pamat Ti'uhunna wasarrihunhunna sarohan Ikhfa sarohan jamila Sip Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlakna laka ahlak ahlal Ahlal nalaka ajwajakal lati ataita ujurahun yeah. Ujurahun nawa ma malakat malakat yamit nuka mimma apa Allah ya apa Allahu alaika wabana ti amil amika wabana ti amatika wabanati kholika wabanati kholatika tikallati lati kholatikallati lati hajarna maak ya pokok kenek Wamro'at tammu minatan iwahabat nafsahalin nabiin arodan nabiyu ayas tang kihaha angkas ayas tang kihaha holisot talaka ming dunil mu'minin ya kod alim nama parod na alaihim fi aj wajihim wama malakat aimanuhum likai yakunna alaika haraj ya pendek Wa kana Allahu ghafurur rahim. Ma
Gofurur rohima. Sip. Turjiman. Ya, ya Pak Mang. Turjiman tasa umin hunna watu wi ilaika mang tasa. Sip. Wamanib. Ya. Togoita miman ajal ta palaj falajunaha alaik ya jalika ajna anta qorro ayyunuhunna walaya janna wayar doina bima taitahunna kulluhun ya. Wallahu ya'lamu ma Wallahu ya'lamu ma fi kulubikum kulubikum ya. Wa kanallahu aliman halima. Sip. La yahilu lakanis sa'umim ba'du wala antabadawla bihinna min aj wajiw walau aj ajabaka walau ajabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk. Sip. Wa kana Allahu ala kulli shay'in rokiba. Ya, lanjut hijri. Ya ayyuhalladzina amanu latadkhuluna buyutan nabiyyi illa an ayyudana lakum ila ta'ammi ghoir ta'amin ghairu nadirina innahu daya tasdid innahu innahu tong di in kan innahu ya innahu daya tasdid tong in innahu tong in daya tasdid hamzah nun tasdid kasro in kan daya tasdid enten tong di in kan tapi innahu ina gitu ya innahu inna tong di in kan innahu in. Gitu innahu innahu nana panjang kan innahu in tong di in kan oh ya innahu sip nah gitu innahu ya. Wala kin idhar innahu walakin ina idhar innahu inna tentang di in kan in ini susah kupikir innahu panjang kan innahu tak gitu tentang di in kan tak itu sih kan innahu tak gitu panjang kan innahu
Inahu. Ah, mantap. Deui. Deui. Hese sana. Kan ulah balik lo ngawas teh. Kedah bentes. Inahu. Inahu. Eh, kagak in. Pikir tasdirna. Tang diinkeun i. Inahu. Ina. Inahu. Ina, ina tuh. Kada ina. Ina. Tak kita inahu. Inahu. Ini mah bentar dipanyakeun dina ieu rusukeun inahu. Tong in. Nya pamiin pasti ka canak guna pala teu aya tasdid. Inahu. Sok. Pan sin ina. Inahu. Ina. Ina. Ilap deh bae. Ina hu tah kitu. Inahu walakin ida ida du du itum paj hulu pa ida to im tum pang tas siru walamus ta nisina lihadis ya. Inna. Tah eta betul inna ieu nu tasdidnya. Oh, inna. Les. Inna tahan eta mah. Terus kebiasaan aya. Inna. Pendek mah tapi inna zalikum. Inna zalikum kana. Nana pendek kana yu. Kana yu din nabiyya payas tah. Tah. Yi panjang. Yiminkum ya. Wallahu layas la layas tah yiminal haq ya. Wa ijasa sa'al wa ijasa al tumu tumu hunna mataan ikhfat ang pas Tamnya pas alu. Pas alu kunna miwaro ihim jab. Miwaro ihijab. Miwaro ihijab. Ya. Jalikum adharu ilu likulu. Likulu. Likulu bikum. Wa kulu bihin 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 ya. Wa ma kana lakum antu du rasulullahi wala antang kihu ad wajahu mimba dihi abada sip inna zalikum kana indallahi azima sip. In tub du sayan ya au tuhu pa innallaha kana bikulli sayin alima ya. La junaha alaihinna fi abaihinna wala abnaihinna wala ihwanihinna wala aina abna ihwanihinna wala abna ahau
Ahwatihinna wala nisaihinna wala ma malakat aimanuhun. Sip. Wattaqinallah. Sip. Innallaha kana ala kulli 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 shay'in shahida. Da, panjang. Shahida. Iya, dua harakat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. 'Alan nabi. 'Alan nabi. Ya. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu. Wasallimu taslima. Napa orang komen heula. Innallaha asna Allah wa malaikatahu sareng sadaya, Pak. Sadaya malaikatna Allah teh nu kalangkung. Sadaya malaikatna. Eta yusaluna pada shalawat. Ala nabi ka kanjeng nabi. Ari Allah mah shalawatna teh maparin rahmat. Untuk maca juga orang teu nya, ada Allah mah tidak memerlukan mulut. Maparin rahmat pai malaikat mah mangnyuhunkeunkeun hampura. Jantan salawatna malaikat mah ka Allah teh mangnyuhunkeun teh hampura ka kanjeng nabi. Pak urang mah kan kadina ayanya. Ya ayyuhalladzina amanu, jadi pada tawuran ya. Kayak orang-orang beriman selalu prak geura maca salawat di parenta. Mai orang sok ngawas berjanji. Tujuan berjanji teh naon? Ami urang suruh salawat ka nabi gitu, Pak. Kan tiap sakalimat sallallahu alaihi nya. Nah, eta berjanji teh kudu dipertahankeun. Maksudnya teh nyeurkeun ngawas salawat. Sallu alaihi prak aranya geura maca salawat ka kanjeng nabi wa sallimu jeung maca salam tasliman kalayan salawat sareng salam anu sopan gitu anu sae gitu. Di parenta ku Allah, Pak eta. Ngalanjutkeun in innal ladina yu'duna allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Ya. Wal akhirati wa adala lahum adaban adaban muhina. Sip. Walladina yu'dunal mu'minina wal mu'minati bigoirimak taksabu pakodi tamalu buh tanau wa ismam mubina. Sadaqallahul azim. Namanya teh ayat ke 58 nya. Misalnya satu payun pamai orang. Iya, 58. Alhamdulillah. Kumain rada parahnya gitu Pak, terus juz ke 22 ya. 8 juz deui. Mudah-mudahan panjang umurnya tiasa bikin ka. Tang kema pamitos ieu tos Bapak Hotam sakali kaitu nama Bapak ngaos nyelira abdi nguping kan abdi mah ngaos. Oke, Bapak we kempang letak-letakna di atas skin gitu. Kaitu mudah-mudahan sareng kitab nya panya. Nusapas nambihan ilmuna gitulah. Perang perdalam Pak tauhid Pak nya. Amin. Alhamdulillah.